Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi amarana bi'tisami hablillah wal ibti'ali adil adatil jahiliyah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu nabiyyur rahmah wa qudwatil ummah linaili sya'adah fid dunya wal akhirah. Qala Allah ta'ala fi kitabil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wattaqu yawma la tajzi nafsun an nafsin syai'an wa la yuqbalu minha syafa'atu wa la yukhadhu minha adlu wa la hum yunsarun. Al-ayat. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, yasir wa la tu'assir, bashir wa la tunaffir. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala Muhammad kama shallaita ala Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala Muhammad kama barakta ala Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Reuni mana teh? Kajian bulanan. Reuni kajian bulanan. Di Bandung keren kajian akhir zaman. Orang-orang ngaji kajian akhir bulan. Setoran, token. Bersyukur atas nikmat umur, orang candi kalubur. Awas tong kufur. Pakai tafakur, ekstra mikir, saberadi kuota ya. Rek kitu wae. Dena naon ngana naonan. Muntah nyaho tong nyawanan, nirup tong kagok tapi tong ngagokan, tong eraan tapi tong erakeun. Yang kuat tah 2 minggu. Fain ada dabun, pakai tafakur eta umur, pakai tadakur merenung. Berjamaah mah parentah balik mah masing-masing. Saangkatan geus loba nu diwafatkan. Salma mater geus loba nu dianteur. Reuni, ngariung kembali berkumpul. Ulang ngariung sadapur, sasumur, sakasur, salembur, sagubernur, sagulung, sagalang, sagaleng, sasari puloh, tapi di akhiratna mengeluh tidak mengallah. Tidak bertahan karena tidak bertuhan. Karena apa? Untuk ngajak, ngayang ngejek, dengan rangkul, ngayang memukul, dengan ilhami, ngayang ngahikimi. Sadapur, sasumur, sakasur, salembur, sagubernur, moal saja lu. Contohnya na Al-Quran, Ibrahim sanajan jeung bapana teu nyambung, beda tempat. Nuh alaihissalam yang anakna Kan'an beda tempat. Urang sasamarang sacibodas cik atuh mikir. Persatuan Islam, persatuan Islam ya teh. Beda sahurup ngepekna seumur hidup. Tenang, tegang, sempat, sempit, menyaingi, menyayangi. Kudu meresolusi tong nyangan sensasi komo loba selfie. Saya fotaan. Ya. Jadi penting hariung ngigakeun ngan ulah ukur ruang riung di nuraang ka ditu nareang poho di ruang. Urang ngebahas nu disepakati. Hijrah, hidup jadi terarah. Hidup jangan jadi resah. Penting menang hidayah. Wa man tabi'a hidayah fala khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun. Hidup yang tenang mah kudu maca Quran. Berita Quran mah up to date, nunggeus, nu eukeut, nu encan. Leuwas mana narima notification WA jeung notification Al-Qur'an. Da respon keneh kan WA jika narima wahyu ti Jibril. Wah, ngomong biduiteun mah baca. Jauhan diomongin deketan biduiteun. Maka hijrah teh hijrah naon ya teh? Karena aya nu dipikamelang ku Nabi umatna surat Al-Furqan ayat 30. Inni rabbi qaumit takhadhu hadzal qur'ana mahjura. Rabbi inni qaumit takhadhu hadzal qur'ana mahjura. Ya Allah ya Rabbu, sungguhnya umatku sudah banyak yang hijrah. Di mana? Tina Al-Qur'an. Ayat tadi baca survei. Loba maca loba henteu. Oh, sabar bismillah dina Al-Qur'an.
kurang pikir nih. Ame ngaji nih, selain ngaji brut, ngaji jerit, ngaji her tadi itu nah. Biasanya mah ngajirin kan. Anu ngajawab 117 karena ayat di surat senang memakai bismillah surat Al-Baqarah atau bahkan ayat di tengah ayat sama nanya bismillah lain surat. Ku penelitian mah kapan gitu. Da Quran mah paripurna. Maka lo banu maca lo banu henteu. Lo banu henteu. Alhamdulillah aya nu maca malam Jumat aya karasa Islam. Waqi'ah al-qalbi aya lah daripada henteu. Lo banu maca lo banu paham. Banu maca aya musabaqah tilawatul Quran. Ayo ikhtiar. Tapi sangat maca seberapa persen nu paham? Aya nu paham, aya para asatid, para ulama, para ustaz. Tapi lebar kadonda lebar. Berarti loba nu paham daripada nu ngamalkeun. Loba nu ngamalkeun loba nu ikhlas. Kisah eutik paingankeun ayat qalilan min ibadiyas sakur saeutik bisa nu syukur. Maka Sayyidina Ali harita respect karena ayat nalika Nabi maca ayat eta Allah maj'alni minal qalil. Ya Allah golongkeun anu saeutik. Sama doa teh teu umum anjeun. Eta ayat dia dibaca yang saeutik nu syukur teh. Tanu syukur teh nu wadu syai' fi mahallihi, nembakeun perkara dina tempatna. Al-Quran mah alat jeung ukuran. Mun naik ka Garut, naik di Cicaheum, naik jurusan busna Bandung Garut. Aing teu baca manslak naik bus geuk diuk bismillah nepina ka Cianjur. Ngadak ka supir. Ngapir jadi ari Cianjur. Bapak Ibu soca daging jadi. Apa yun gerak Bandung Cianjur. Di akhirat dengan dua tempat guys, mun teu neraka surga. Mun teu make Al-Qur'an rek nepi mun. Kurang wae ka dieu mun teu dibarengan ku Demangors tuh. Main bodyguard di nangewer ka dieu ngaranna bari teu dititah. Aya ilmu dina masalah turing mun nuturkeun jelema tong kitu kan kudu dihareup. Ame apa sanu dituturkeun. Nah, pernah kejadian balik ngaji di Purwakarta, syuting berhenti balik jam 11. Ustaz cenah lo sekul. Acara di radio pagi lain. Harus pulang malam ini juga. Order lampu padam. Otomatis ayam mobil. Itu lu ngawah ayam mobil niat asa dipatwal kan. Bari teu wau. Ngalaksana ditutup. Teureun ngadadak ceblok. Ada coba penjebalokan jauh penting jauh dulu. Pak, punten Pak. Mun ngerem tong ngadadak, punten teh tong nomor seprit ya. Penyalan segala Pak Kiam atau 300 Bapak. Maka salah nuturkeun, salah dituturkeun. Abdi kenging ilmu ti Ustaz Jai Nandang di Bandung. Mun nek nuturkeun, ulah kitu. Tapi kudu dihareup. Ambek apa saha dituturkeun. Maka Quran mah mau disimpan di hareup, mau ka surga dibaca. Tapi mau diukur dijieun alat sumpah, loba nu sumpah Quran agak lopus ke penjara. Oh mau di tukangan mana jauh cara asing, kan kamu keprokan dari Japati. Maka Nabi ngelangeun kita hijrah naon ieu. Hijrah teh pindah secara bahasa mah pindah di mana ke mana nu kapopohokeun ku urang sadaya pindah di dunia ke akhirat poho bekal ulang ngarasa ngora kene gagah jag sehat sok sepedahan sok poli sok mengbal sok futsal sok jumba segala rupa syarat maut mah teu kudu kolot gering jeung miskin. Syarat mati itu tidak harus tua, sakit, dan miskin. Kullu ajalin musamma, KBG aya ajal. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Apa? Kullu man 'alaiha fan. Nu teu bisa dipundurkeun, teu bisa dimajukeun, suluk waktu ninggal mangsa, lain maut menjadi persoalanana, tapi bakal naon nu geus dipersiapkeun keur maut. Walaqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marrah. Asa urang gubrak ka dunya masing-masing nya ge kemar pasti aya lanceutna. Berarti teu bareng waktuna. Balikeun masing-masing. Dahar di muhajat berjamaah geus akad. Daharna mah bareng.
modalna bareng. Ya kitu hirup. Majikanna sarua teu sanajan kembar. Maka ulah alergi ku perbedaan. Dan jadi dinamis teh sabab aya perbedaan. Nganu aya perbedaan bawa kana Quran bakal jadi persamaan. Dan menjadi debat yang riweuh mah lain perbedaan pendapat mah. Al-Baqarah 215 bagian bainahum kana nas ummatan wahidah. Kabeh jelema asalna sumberna hiji Adam Hawa diutus untuk tiap umat Nabi terakhir Muhammad. Kitabna Al-Quran sarua mah berkali kedengkian ahli kitab ngarasa bisa teu bisa ngarasa bener teu bener ngarasa pintar teu pintar ngarasa bersih teu bersih ngarasa. Nah usah dibalik mah tutup ngagoreng bala-bala gitu. Komo yeuh urusan kahirupan. Maka hijrah mah pertanyaanna fa aina tadhabun? Rek kamarana gaya rek kitu wae. Naon rek kitu wae teh rencanakeun kehidupan itu ka ITU kuatan iman takwa ukhuwah juga kieu. Wae wallahu alam di mana maut urang teu hafal. Jadi reuni kembali berkumpul. Tapi ulah ukur ruang riung bari rean nya di nuraang poho di ruang. Da balikna masing yuk memetik arti menuai hikmah mengurai makna nu mahal mah silaturahmi silman kotoa sambungkan yang terputus dengan jauh di mata dekat di doa pancakaki di si bapak saat dimana kulit sama arang si royok pasir gelang selama ke kalian haru hormat dirinya karena sanad mah TSI keluarga besar Haji Dana di Bangnu lebih tahun. Akhir di Bandung di Cicadas, di Bapak Ali Samarang, sekolah di Ranca Bogo, pernah di Alkom, di Darul Alkom, pernah di Musadadiah, pernah di Al-Basyariah, mapa da masantren macam beres sampai kaeuna. Aya takdir ayeuna beurang ieu bieu dina mewe ayeuna di dieu. Daun lagrag hiji garing baseuna geus diatur mau. Tong sok ngadiktawa. Rizki itu sudah tertakar, tidak akan tertukar. Tapi jelma poe ieu ngarasa teu dirizkian. Padahal rezeki mah aya silaturahmi. Tulis, lamun hirup hayang sukses. Tong ngandalkeun askes jeung BPJS. Komo loba heeh. Kena stres 3S. Mun hirup hayang sukses, silman foto aka buka akses. Gawe nepi ka beres. Progres loba nu protes. Proses, da orang menginkarnasi eta karena Allah. Kenapa lelah? Karena tidak lelah. Beda sahur dah. Kenapa mengeluh? Karena tidak mengallah. Kenapa tidak bertahan? Karena tidak bertuhan. Karena Allah, karena oleh. Ayo macul sawah ngagoreng helang belut mencokot. Beda lain eta tujuan, efek samping eta. Balik ngaji di Saribullah. Balik menang jodoh, cokotong. Tanya lah bising memanyikan bar. Cuma cokot wae macam pengawalnya aduh. Ada langsung gitu. Al-azalatu minas syaitan, tong lusuh, tong geus gedebuk tong lusuh. Tanya. Nah, hayang boga pemajikan sehat, nya kudu meunangkeun bidan minimal. Gawe puskesmas dokter. Hayang boga posisi ngeunah nganana pamajikanna nu pengusaha ame ka ditu tadi ngeunah difasilitasi hayang boga posisi aman dua pamajikanna powan ngeunah modal jangan pamajikan batu kan mobil main copot wae di urang mah rudet pertama usum mobil ngalisi nganjuk ngautang mobil penting bagaya-gaya motor gitu kene usum enmek nyuk enmek aya usum Brompton 120 juta tak kemari edisi 1000 unit maruli Brompton nah usum berban Ustaz kalau di alam dia usum sate GR cair teh sangat daging eta bangsa urang teh unikna teh nah kamari mah di Bandung loba nu meunjeun sepeda da mahal sepeda jeung sapi hayang ka surga silaturahmi teu dibingkai, teu dirangkai, teu dibina, sagedeung deui jadi bangkai. Murek balik tong dingkeng-keng, kunaon kudu hijrah. Kalau mau berbuat baik jangan dinanti-nanti, bising keburu mati. Murek balik tong dingkeng-keng, bising keburu jadi bangkai.
loba babaturan geus dikubur. Eta po da jeung preman badag ge ngomong naon mah cici. Ngomong maot, ngomongkeun indung, ngomongkeun kolot, jeung preman segede kumaha ge dari tarajan nurut sepakat eta mah. Aslina teh bener. Jadi orang cokot nulis sepakati we. Kunaon kudu hijrah? Hirup moal deui. Berapa giga lagi kuota usia kita? Maka bersyukur atas nikmat umur, tong dipakai kubur, pakai tafakur, pakai tazakur, merenung, pakai tadabur. Maca terus, maca. Pakai tasyakur, geus maca amalkeun. Nah, ini ala dikrika wa syukrika. Kadituna endingna, finishingna khotamna husni ibadatika ditinggalkan jelema eta mah ceurik. Nah, kalau nyapuan masjid, kalau ada, kalau sudah tiada, baru terasa karena amalnya ada. Yang jelema maot, kabejakeun maot itu jelema. Warga ada sepakat maot, alhamdulillah. Cenah teh sa RW, sih eta maot ngarucapkeun alhamdulillah. Ngeunah cenah saya eta maot mah kudu ngampihkeun manuk. Berarti bangsa kudu ngampihkeun senai. Tah, sok ngobrol jeung DKM nya. DKM ada eta nah berimbar naon. Tumpukan eta kamper sama saya. Eta testar cenah mun aya nu maot. Amen jong-jong teu riweuh. Oh gitu. Sebenarnya mun urang maot ngariweuhkeun batu teh geus baroga boe cenah. Balikeun kasus. Jadi kadang urang hate keras nyimpen boe teh asakeun batu. Jika DKM anu maot di lembur kan jam sabaraha we nyolokeun ampli cetrak kolotrak setengah 2 penting innalillahi wa inna DKM ngomongkeun hiji mangsa mah nu ngomongkeun teh karang-karangna ternyata nu diumumkeunna DKM atau penting ngomongkeun ya juga teh tukang ngomongkeun mah diumumkeun akhirnya jatah sararea. Cuman masalahnya tidak di sana. Wala takunu kallazina nasullaha fa ansahu anfusahum ulaika humul fasikun. Hirup nyemeja hayang ngiku make pasekon. Fasikun alat pelurus tapi dirinya sendiri bengkok. Lempeng teh asal lempeng tapi bengkok. Teu nepi ka surga non kapang paleutkeun wae dunya rudet rea urusan dunia we tenangna. Sok ibu-ibu mun nyalik sik eta sare penting eta teh pikiran naon eta. Da lain dikir cu urang. Salaki ustaz di balong wae. Ngan sedekahkeun ka lauk atuh. Tong dipikiran. Tong sok mikiran nu lain pikiran urang rezeki mah geus ditakdir. Ada salaki narudat ustaz geus nafkahna teh jelas, mere kewajibanna teh jelas. Kumaha eta teh ustaz? Atuh ibu daripada stroke gula darah asam urat pikiran ka dituna rariget sedekahkeun we. Harampang bener sok. Nya silaturahmi teh kumaha? Maka loba anu sadapur sasumur, sakasur, lamun dina eta lingkungan sanajan luasna sa gubernur bentukna tafakur, tadakur, tadabur, tasyakur, kadituna teh dikubur kagolongkeun nu kubur hancur. Kau berbahagia atas nikmat sisa kuota usia ulah dipakai maksiat bikin wafat kawalat pakai ningkatkeun taat supaya wafatna kagolongkeun jalma anu menang nikmat. Maka simpel. Sieun ieu teh reuni teh, sieun ukur ngariung. Da ukur ngariung mah korong ge tara langsung dipijen pasti diriung-riungan copot. Nak copot bersamaan we. Tuh, rek nu geulis rek nu goreng patut ngorong mah, sadar teu sadar pasti make wirid heula. Nah, udah langsung dipijen cepel. Nah, dikieu-kieu da leutik mun gede mah. Jeung aya unik kolong mah nyimpen teh api ku di mas. Mun di kolong meja tuh ya aya. Kolong kursi teh nusa. Hiji eta mah can ekstrim sok ngadir di dieu tong de hulu bising langsung helm. Pernah busiat geus seumur hidup. Kata tong sok ngerasa bersih. Minimal busiat mah pernah. Ari ustaz pernah matak nanya genangan batur. Kan
anu can pernah mah maut tapi bakal dipernahkeun maut keur kumaha urang aina mutahabuna bi ruhillah alus eta jelema hubunganna keur hirup mana nu baheula ngumpul ngariung sabilulungan sabondoroyot sakulawarga dina ruh Allah bizalal dina agama Islam 75 tahun Indonesia merdeka hitungan tahun dan tanggal didoakeun nu boga hutang sing lalunas kan merdeka dan amin tah barokah ini berarti katanya nu jomblo sing parangi jeung jodoh amin nah dieu teh kan merdeka itu tugas pacangan berat hiji ngabebaskeun hutang masyarakat dua ngawin-ngawinkeun masyarakat biar berkembang baik dan berkembang biak. Semoga yang sakit Allah cabut rasa sakit dan penyakitnya Allah sembuhkan. Amin. Covid, coba pikirkan dengan seksama. Wabah, waktunya benar-benar beribadah. Corona, coba robah niatna. Ya. Keadaan lockdown, tong jadi suudon, anggap breakdown. Iman ulah don, karena suudon maka dituna oskadon dan saridon. Tapi kalau ban smackdown, angka perceraian Garut 3.000 yang sudah pengajuan tahun ini, bulan ini. Yang jalan di Rana, tergenang bener rumah tangga. Kemarin di Tasik 3.000 ibu COVID negatif, hamil positif. Gawe bener. Hari itu warna mau poe. Baik akan dia bau lah. Teh kamarana atuh ya. Corona mah kudu beres. Geus masker mah eta menang pahala tina waspadaan, sanitizer. Islam mah geus boga hijrah atuh. Kana sunnah nyusun ngeunah. Sapoe 5 kali 3 15 kali tah. Kudu meuli ka apotek, maka jaga wudu solusi corona mah. Mana teh di kampanye teh eta jaga wudu biar dina ngewer. Di versi Cilawu aya nanyakeun. Saya dia cenah santri-santri alumnus Cilawu loba kene nu jomblo, jawabanana simpel, seuseuh beungeut. Jaga wudu. Ame auraan, ame cahayaan. Bukan kayak para inohong ya. Apalagi seorang decision maker, para pemimpin kalau mau mengambil kebijakan dalam meeting itu harus wudu dulu. Biar kebijakannya jadi kebajikan ke kebajakan. Daingnya khilafah mah teu kudu nyeun ormas khilafah. Mimitianna asup WC maca doa, jaga wudu kayak nangtung sorangan tok. Kembali kepada Quran dan Sunnah teh dimimitian ku amanul letik da kabeureuyan mah tara ku cucuk muni tapi ku tulang pedak. Sok pikiran. Nya, mun ana teu jadi hafid, kemarin daurah Quran di benda di pesantren Ibnu Allahu yarham aya putrana Kang Ari. Dan kadieulah daurah barudak angkatan kelima tahfidzul Quran terus numutkeun ana mah teu ngahaja ngaji dirinya one day one ayat. Sapoe saayat program Somul Hirup di Ustaz Aceh. Sapoe saayat 30 poe teh 30 ayat berarti kecaman satahun 360 ayat eta kakenaan ku hoream. Quran itu pencemburu. Mun urang teu maca we sapoe langsung mungkin kesedina apa teh asli wane diriungkeun sok. Dan kepakeun Quran mah si abah gampang bohong, beda jeung tahu bulat. Sok teu diapakeun geus harap tidak tahu bulat. Digoreng na mobil dadakan 500-an guri-guri nyon. Halo. Sotong gorengna aya. Eta nu lempengna, ieu nu make lagamna. Tahu bulat digoreng, Ustaz apa ya? Kadenge mah poe. Jika ngising minum poe, da omeh teh kanu beungeut kadinya. Maka perlu pembentukan biologis, perlu reuni rutin bulanan ala urang teh perlu. Supaya naon tijali teh innalillah nu biasa ngaji mah lain ejege we. Jeung kata-kata nu lain di luar tetekon. Maka rekamanana tuh mun teu ngaji. Epi, mamah teh ngalahirkeun Epi teh. Jadi kumaha mah? Iri pokona mah komo kucikal. Paingan cek Allah uququl walidain di antara dosa besar setelah musyrik, janjinan jeung riba, kolot nyelap kadua.
Nah mah nyeri ngelahirkan Epi mah cikal, licik nakal, launching mana ini keset gini perut gini beda jeung adi mana nuka obat yo aya kan Ustaz mah usaha cara anak perutnya Ampura mah mesti Epi pernah nyerikeun kenana ngan mama mau nyeri 2 kali nyeri pas ngalihirkeun hampir coplok nyawa itu nyeri pas maneh dari ibadah ka Allah teu saleh ningali anggeul-anggeulna di neraka mau sama mama bolong terus Epi pernah hijrah kalau mah datang gitu ini soleh nah mama berkudu soleh buka surat 2 hiji 105 walaqad katabna fi zabur Allah geus ngabadikeun ayatna dina Zabur MOU perjanjian nu bisa dirubah kusaha ba'da dzikra di lauhil mahfuz dina tiap kitabna yen bumi teh geuningan rek diwariskeun dina ayat eta mah 2 hiji 105 Al-Anbiya ka zaman nu soleh lain kanu pinter tak abi bade naros ka ibu-ibu boga salaki boga budak lalaki yang soleh yang pinter nu soleh mah pasti pinter tapi orang pinter minum tolak angin aslina kuling atuh ka Bandung aya tukang miskin LP didinya nu paling terungkul enggak orang pintar mah minum tolak angin dan awan salaba korun teh paling paingan cikuran sing soleh assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh 24 jam sawe nu salat jelema pasti ngabroadcast doa eta nah aya teh wadahna gelas nang karak cai aya teu dicicikeun nanti nepi cai dicicikeun gelasna nang kuban urang hayang kagolongkeun soleh teu soleh didoakeun ku sadunya ge moal soleh contoh kan contoh aja contoh istri Lut contoh dulu-duluna Rasulullah ya hidayah teh maka Epi sing solehnya yang satu Epi Senin ke apa camat ganti ngaran jadi soleh sial kayak ukurna naon atuh mah pagawean soleh surat 528 surat Fatir innal ladzina yasluna kitaballah tong ngeureun ngaji jang tong kudu dibaca-baca jeung artina mun aya duit leuwih meuli tafsirna wa aqamus shalah ulah udunan unggul yang masjid teh salat tepat waktu berjamaah afdhalu a'mal as-shalatu fi awwali waqtiha jadilah pejuang saf depan salatlah di belakang imam sebelum kau salat dan disalatkan di depan imam salat jenazah ke masjid lah sebelum masjid kan eta hijrah mah berapa gajimu sampai kau meninggalkan salat sabaraha gaji urang teh ngukut sapi 5 ulah jadi genep jeung ngukutna tapi dahar manehna dahar sapi ka kandang manehna balik ka imah sapi ngencar manehna ngilu ngangon sapi bodol manehna ngisi sapi teu salat manehna ka bawah nu mana nu sapi kal an'am balhum adol malah hargaan kene sapi nu diangona hargaan kene domba nu dipangarinkeunana domba dahar jukut hayam dahar buut teu bismillah bae we da ukur bila kumat tapi jelema ngadar hayam ngadar domba kudu bismillah saka aya balik tuman hayam dahar buut domba dahar jukut taina payu udang dahar hayam udang dahar domba tai udang ta eta bedana nya iblis pisan maka mun teh hijrah teu mindahkeun cara berpikir tenang cai cicing lauk dinya tenang lauk cicingna cai taneuh cicing cacing na taneuh cicing tenang cicing na taneuh cacing manuk kupu-kupu diberkeun naon deui mau dileuweung tong dibawa ka Asia ka pengkolan nya loba nu geulis ngamuk lain tempat aing teu mau deh aing jelema Ustaz tenangna di mana nah agama ieu tau minimal beberapa menit potong hutangnya ada bohongan bayar buka hutang mau bayar ngilu ngopi nambah ngilu dicurhatan ya kamu hutang ke Allah ayo jelema buka hutang jelema teh rupa-rupa karakter masuk ngarim teh ngarim teh tara ngomong ceup lalu capluk tapi sekali ngomong
Yang duit, udah tuh. Oh Pak, orang dia mah. Ya tentang ngomong, sekali ngomong, pi omong. Karena tentang nggak orang tadi, yang duit. Ya Israel mana mengedadak. Nah, juta. Nah, saya namanya, aduh kayak gope, ada yang 1 juta, gope lah, akadnya 1 juta, beres lah gope, ngaringan tuh. Kita panggil dan ngerate urang menunjukkan, saya bajarkan lagi, nyerenteng deh, alhamdulillah nyamper tuh, nagih tadi, nagih nah, kemarin kan nyamper duit, ya, alhamdulillah ingat. Ya ditagih ya, lewat. Injumnya kemarin sudah 1 juta. Ustaz kemarin sudah 500. Ustaz utang enggak utang. Udah tuh. Saya itu berat na utang. Dilepaskeun ku urang, beres jeung manehna akad urang tapi jeung Allah teu beres. Kunaon maneh teu maya. Allah alimum bidatis sudur. Kita nabi kahirup radiget teh kunaon? Ada yang salah. Berarti tenyekruk, tenyekruk mah dol. Berarti tenyekruk yang Al-Qur'an. Kuduna sholatnya sholat, kuduna ngajinya ngaji. Naon deui mah amalan nu soleh teh? Hiji ngaji, innalladzina yatluna kitabullah, 2 wa aqamus sholat tepat waktu berjamaah di masjid. Nu katilu epi mun hayang berkah, tong hayang beungan. Terima kasih, hatur nuhun. Naon ayatna sapaket jeung tadi alladzina yunfikuna fis sarra wad dharra di ayat nu lain sirra wa alaniyah di ayat eta yazuna tijaratan lan tabur. Ieu ayat cadu bangkrut anti rugi bising bohong buka we. Wantun ngaleun teu wantun langgeuleun teu dituna sakitu teu ngabatikeun. Tilu pagawean ngaji, salat, sedekah. Ya juna tijaratan lan tabur, transaksi naon anjeun mau bangkrut pacaman. Komo ayat 30 nama sempurna, pahala sempurna, digolongkeun jalan syukur, rezeki dilipat ganda. Makanya Allah waduh, kadukun percaya kalau itu. Kan ku sabab tara dibaca nyarum sih. Jadi kunaon ieu terasa gelisah, gundah, gulana, kumarurung, kumaregung, kabingung teu manghitung-tung maot dalam keadaan bingung, kaduhung di akhirat, pas tepung jeung kumaha agung, gara-gara dengan dituduh. Jadi rumahmu udah. Maka zalikal kitabul la raiba fi, zalika mah cek ahli bahasa Arab itu mun eta mah ada. Nah, zalika dina Al-Baqarah mah bendana mah deukeut ngan sifat nu jauh di hijrahan teh. Ayat teu dibaca teu diartikeun teu dipahami teu diamalkeun teu ikhlas. Ngaku ikhlas teu ilallah wa rasul, ikhlas cek masing-masing. Tau urang mun barang gawe ikhlas mun dibayarnya. Bener teu? Ya ikhlas mah udah dibayar. Warat, syukur datang non pamaculkeun, syukur dirinya mah ditah macul. Awas, maqasidul lafzi ala niyatil lafzi nausul pikir. Ya. Itu buat yang di kotak ini kotak. Enggak boleh macam-macam, enggak boleh. Ya, eta cukup ku pidato kudu contoh atuh. Oh, salah. Bangun macam-macam sing berkah. Ibu, mun gaduh karaoke, gaduh keluarga hoyong berkah hoyong beunghar. Nu berkah mah pasti beunghar. Geus. Tapi nu beunghar can tangtu berkah. Pin amun beunghar, saloba beunghar. Apa maotna? Warung teu minum. Saya lalu diuyup. Saking sarakah karena teu berkah. Sengketa sering kejebak data. Entah entong kejebak kunaon nu keur dipilih kepada eta titipan, istri jadi janda, suami jadi duda, sekarang apapun, harta lega jadi sengketa, untuk make agama, balik mah masing, ini tong dipikiran lah dunia mah, dan disertakan tidak akan tertukar, nuka pikiran mah, kudu akhirat, tafakur ngaranna, mun saya minta gelas, ke panitia pasti diberi gelas, tapi mun saya minta cai jeung gelasna, urang mikiran akhirat, pasti jeung dunianya, simpelnya. Nah, ayeuna ribut wae, jangka pendek, jangka panjang, jangka imah. Bikin program ini, program itu kamarana atuh guys. Dihisab.
yauma yaqumul hisab faman ya'mal mithqala dzarrah syarran aw khair. Halus goreng segede kebo aya catatan. Sehat teh awak teh. Jadi mah teh kalau bating bener. Salaki rudet sedekahkeun. Pamajikan rudet ecakeun. Kawin deui we. Nya atuh naon deui? Da bakal bisa. Sok urang testimoni pertama pun dan mohon izin. Ibunya ka salaki. Bu, ya nanya ka ibu. Bunya ka salaki, Bu. Aslina salaki maot ngilu mah. Rek kawin teh mah. Moal ada sekolah gitu. Udah, kenapa tuh pertama baru perencanaan ade. Padahal salakina can maraot teh. Bisa rencana coba orang di dia ngarencanakeun mun balik teh dicakar. Naon sia? Da teh musyrik, Bu. Bu aya rezeki di saha? Aya nu nganafkahan ibu saha? Saroge titipan teh nafkah teh Allah infak tadi. Jadi mun salaki rada telat nafkahna, gaya nama menang ilmu. Oh langsung dina dompetna. Bade nyeunat titipan Allah ya. Gitu. Setuju, Bu? Sok kaprok heula, Bu. Tapi ibu tong rudet mun salaki urang dicokot batur ge eta ge titipan Allah. Nya, saya reuni teh nya. Balina pasti parasea. Itu tong dionan deui cenah. Parasea. Tetap bapak sing pinter. Kemudian ibadah bentukna kawin deui tong bebeja. Hiji ria karena ibadah. Dua rudet bisa oke. Mantap rek minta izin rek minta maaf. Gue setan nu bijak mah. Izin mah mau diizinan. Kewe mun gampang minta maaf. Mantap sing rapi baca mah. Kayak ngobrol jeung anak. Teu kudu kasep, nu penting mah payu. Da percuma kasep ge aing mubazir juga orang dia. Ada riji we pamajikan teh. Aing meja sukuna opat, aing rumah tangga ingket kitu. Canggeuh hiji mah. Disetrap baheula kieu canggeuh. Ame rumah tanggana teh kasetrap tambahan. Kan numpang beunghara di Samarang ge tokona loba. Perkuat pusat, perbanyak cabang. Rumah tangga itu. Ai Al-Fatihah. Allah. Adinya lindung ngan jaman-jaman nu benci deui sasar. Ai balik tadinya deui kadinya. Esen rangkana kumaha nya nya. Praktek ieu mah. Jadi tong riweuh, tong rudet, tong motah, tong gandeng. Ninja hatori, nikmati perjalanan hidup asik tong riweuh. Kabeh ge bakal papisah. Jibril sama Muhammad Rasulullah ismasyita sok hayang nawe Pak Innaka mayyitun anjeun bakal maot teman sejati aya lama. Setiap orang bisa beli jam tapi bisa nggak beli waktu. Setiap orang bisa beli buku tapi tidak menjamin bisa beli ilmu. Perpustakaan malah lengkap apa bab per bab nu aya dina lemari. Setiap orang ketika sakit parah bisa beli darah ke PMI untuk transfusi, tapi bisa nggak beli nyawa? Hati-hati, jangan menebak lalu terjebak, jangan terpaksa lalu tersiksa. Anak balik deh karena agama, harapan aslina. Teu mampu salat bari nangtung, bari dieu, bari ngagoler, teu mampu saum, kodok, teu mampu zakat nya narima, teu mampu korban, nya udunan. Resek, saya terlalu daging asap. Dia mah hayang mental. Rajon kurban, hayang panggayana. Domana segede anjing gering. Dari pilak, turun ke sari pulau. Mbe. Ditulisan FB fotoan yang mulai dikurban gunana. Jadi desa Baraha. Pas panitia nyebut bedog teh domana pingsan. Stres beunang psikologina. Ari ngati pencit palura pacaman. Ya hayang ditukeran daging sapi nu batur. Eta rek kurban nukeran daging. Wa yaj'aluna lillahi maqrahun. Teu Allah mah nu garoen. Jam ngaco ka masjidkeun. Eta kadang jeung komat sasambarang teu sarua. Kajamna jaruna nu mesti ge. Sing atuh ganti-ganti batuna. Nya kain sering ngaliwat, menteri digaplekan ku pacangan mah da, maroha sih kan. Untung we ponderna hade tah. Nya, maka teu bisa ukur ku pidato tapi kudu ku contoh. Beunangkeun we. Maka Rasulullah mah kulul Quran teu ngomong ge kabaritaeun batur teh.
ku sidikna, ku amanahna, ku patonahna, ku tabligna. Tablig Nabi mah teu ngomong ge cik urang salila cicing ngagaweul ngagabung di Saripullah betul ningali urang teh kabitaeun teh datang ka Saripullah atau ningali urang teh yang salat yang ngaji hamutah jadi ningali urang haluman sia mah kami jurarai seri-seri absus salam tebarkan salam seri dengan nama usul masker seri. Tapi nu menang pahala itu masker. Dari jalan nama bangkerna. Wati mutoam tong pedit kuda hari dakwah mah paling enak kuda menyatukan umat mah. Persatuan Islam menyatukan umat mah. Cinanya ratu we. Oh, ayam auran bubut daratan. Kita abdi mah tara era mun di bahanan balik ngaji teh mun di bahanan eta teh ge kita jeruk kulen mangkrok disakeun ya di bawah eta teh pacari lainna kan balik jalan mountain coba budak sopan digende ka baru teh anu nyadot jadi anu baru budak itu budak pangnya nyadot lem dibere bangkrok jeruk naon eta teh dipicen kalengan bagus obrolan manis ya nyardot lem wae teu kabeser oki nyelidring lapar berarti bere bangkrok tah dicari pulau curang teh nuhun pokona naon daerah dia mah wabi do datang ya tapi bere bangkrok eta teh nah nabi mah absus salah wa at'imut ta'am tamun panggil wasilul arham penggoreng hate ibu ningali tetangga kuliah jedut tetangga motorna anyar jedang tetangga mobilna anyar jedut tetangga salakina kawin deui pingsan ibu mah maunalin ku Israel tapi dijedut berarti hate goreng wasilul arham jauh di mata dekat di doa wasallu billaili wan nasu niyam bubar ngariung papisah disajadah masing-masing nalika salat sunat rek duha rek tahajud rek rawatib sok gambar babaturan oke asup kana kategori aina mutahabuna bi ruhillah mana nu bageula ngariung jeung papisahna dasana ruh kami lain karena oleh karena jeung karena oleh tapi karena Allah aduh kenal dan pakai sunnah mah dakwah tidak sama di jalan dalam pakai hadis dalam pakai Quran usikap kan anu rek mentas tuntaskeun kesananya dengar cadas kita tergesa-gesa tadi gerek kanang ngewer padahal tuh ini rek mentas ini mah turun ge bere kesempatan turun cegatan di mentas ini di Bandung semangat hijrah meninggi atuh barudak pas tapi kok hoy rok cai teh hijrah mah bigawe nu pangadena ya naon nu kapikir ini dipuntas alhamdulillah dicukuhan ini ini dipuntas nggak dijual karek kayak beres kan tadi kembali ngaji menang jalan sama tongkor nah gitu kan jadi ayah etika dan berat mah lain hijrahna nang tuker niat maka inamal a'malu binniyat dina bohri eta babna babi hijrah nanti karena AWP Pak ingkanat hijratuhu ila dunia yusibuha mun karena bisnis dagang kaos pemuda hijrah ya payu kaosna ada hijrah awin ro'atin yankihuha nah dina bohri bab pertama adalah karena perempuan yang akan dinikahinya hijrah dengan jodoh kamu sih menang jodoh dengar aja dua hijrah mah ila wa rasul eta mah efek samping cek anu maka dina bab nikah mungkin nikahi olehmu 4 hal hiji geurisna turunanana hartana tapi nu tekan nabi fatwa bidat din taribat yadak nu tilu mah teu make dalil kan neangan geulis ngareangan nu lalaki beuki kan nu geulis awewe beuki kan nu kaset eta mah insting garijah jeung geulis mah relatif nu goreng nu mutlak mah maksudnya harta relatif turunan relatif Ibrahim ya turunan tapi heran aku tahu
Tapi ku Nabi tegaskeun fadfar bidat din hijrah teh perintah agama. Ulah min kali plus niat hijrah niatna karena Allah tapi teu ngikuti cara Rasulullah. Kadituna hijrah. Plus kali min niatna min karena Allah bentukna jiga hijrah nipu. Loba nu kajebak ngau masjid ngau mualaf ngaladuit tina kamu alafanana aya di Bandung. Terus mun ekstrim aya min kali min sama dengan plus niatnya jahat, cara nage pasti jahat. Plus bener ya tapi jahat. Cuma urusan polisi tahu orang mah ku ngadiung bulanan dia, orang bingkai, orang rangkai sebelum jadi bangkai. Plus kali plus sama dengan plus niatna karena Allah, tuturkeun cara Rasulullah. Kadituna teh kama barokah ali Ibrahim wa barik ala Muhammad. Barakallah. Naon barakah? Ziyadatul khair, subutul khair. Maot ge caina moncor jam-jam teraat di saat kurang kering manasik jalan nya nyoke Ibrahim kan tos wafat kurbanna jalan nepi ka poe kamari kurban Ibrahim putrana Ismail mah tos teu aya cik urang ngajudulan tema hijrah mah kieu mun geus salat wajib rek salat sunat dina rek saeutik ame bumi jadi saksi pernah dipakai junah. Kamu mau dipakai jinah jadi saksi. Kebun cengkeh, gapleng, ngadu ayam misalkan. Daun cengkeh jadi saksi. Abdi cenah pernah pakai gituan di jelema ieu. Asli na. Mantap, aduh berat ya. Mun urang niatna teu diluruskeun karena Allah. Dan berat mah lain hijrahna, tapi istiqamah dina hijrah. Maka ahabul ahmal jawamu wa in qalla innamal a'malu bil khawatim. Sanggeusna innamal a'malu binniyat di tengah innamal a'malu bidain. Jelema mah kumaha niat, kumaha hutang, kumaha untung hirup hayang alus nya kudu dominan dinu alus. Tukang judi paehna di meja judi. Kang jina paehna keur kitu lamari di belah kulon. TikTok we budak Tegal. Mautna kasetun bertiktok di tukang kabel tukang musir segala mah kumuja ya di beton tong silih pelong bae nu musir mah keur latihan husu nepi ka digeroan di pamajikan ge husu kan di Bandung mah aya ibu-ibu sok ngaji Ustaz curhat naon bukan salah kita cuma abdi masa aja di pemajikan sekian puluh tahun tuh pernah di pelong di rujam juga mana man rokok kumpul tuh cenah usah di balong kembali ke cara coplok seragam langsung mantap bener ada wasan la ilaha tamlasan ngepres coba dah keresepna jadi hese innaka la tahdi man ahbabta. Anjeun moal bisa mere petunjuk sanajan ka jelema nu dikasih ka anjeun. Moal dibereskeun supaya interaksi. Da ai saarah mah kitu-kitu keneh jumaah anjeun. Sugan sasireun sabeunyereun aya ilmu tina bentuk pertanyaan. Mangga ka MC. Alhamdulillah jazakallah. Kalau saya Evi, alhamdulillah tangtosna panginten aya sababaraha hal pada nyakalkan waktu saya gini ya. Mangga pilih ayah pertarasan di Bapak Ibu ya dibatasi 3 pertanyaan begini. Mangga anu badai haruskan dipengkar ibu-ibu bapak-bapak pemuda mangga Bangors nanya mana di Bangors yang nanyaan di Bangors mangga sah ayo kemana itu San? Oh oke. Bismillahirrahmanirrahim. Atur nuhun Pak Ustaz Depi. Perkarasanana langsung baiknya. Kumaha kanggo urang Saripulo khususna supados janten para muhajirin nih itu sekedar reuni ala kampung Saripulo tapi punya nilai muhajirin sesuai dengan tuntunan. Terima kasih. Hadis itu tadi di awal absus salam
Wa'imut ta'am wasilul arham wasallu billaili wan nasu niyam tadkhulul jannata bisalam. Ku opat pagawean ge cukup atuh orang Saripulo mah. Tebarkeun salam mengariung teh. Terus mawadahareun buat terang. Terus silaturahmi piceun kokotor hate tok sok aya julid dengki. Kumaha Ustaz balikeun ame teu tutung. Lupakan kebaikan kita kepada orang lain. Lupakan kebaikan orang lain kepada kita. Ingat Allah, ingat mati, tenang geura sok ngarariung jeung sasalih. Tuluy mun geus bubar, seueur doakeun dina tahajud, dina duha, dina naon. Tadkhulul jannata bisalam eta jaminanna jelas dina. Nah, Ustaz ngan opat eta mah istilah keutamaan. Siga salat asar jeung salat subuh, Nabi ngungkapkeunna sederhana, man shalla ba'dain dakhalal jannah. Insan nu bigawe dua salat nu dingin bakal asup surga. Asal jeung subuh tafsir hadisna teh salahna teh. Lain salat lain teh penting. Ngan kedeuk kitu ruang riung orang Saripulo, amalkeun we opat nu tadi atawa tilu nu Quran, ngaji, salat, sedekah. Da ukur arisan mah di Bandung ya pabalata. Jadi ngariung taenan asar. Sok salat, geus ngaji kan ngajina geus yeulkeun. Enak salat, tangke sedekahna geus dieu ngapidetkeun ka Gusti. Jaminanna mah nya teu berlaku. Tidak ada orang miskin gara-gara berbagi. Tidak ada orang-orang melarat gara-gara sedekah. Ngomong di tengah pandemik seperti ini, berbagi dahareun teh penting. Di Bandung mah abdi Jumat berkah. Di Garut wae jeung lariba tah. Sok asup ka Polres anu di jero tahanan berbagi liwat. Naon? Kumis dikurut bereng deui. Duit loba pangabutuh eueuh teh geuning. Punduk pake nanggung, adon muncul. Orang Baduy itu di sepatu, kadon aja beragam sepatu mah ya. Tukang beca di pengkolan nugieun teh bieu can ngabeca mah. Ngapoe pake ngabose. Nugieun ambu ngabiana san. Ibu-ibu nyebut teu as pernah nyebab tukang beca. Jadi itu silabusna mun frekuensi resonansinya yang ngahiji papisah mau jadi dua ngahiji mau apa jadi nyata amalan Nabi. Saya belajaran di zaman tabligh babeta mah. Dia kan sok ngeliputan di masjid, dahar nanyiru, hati jadi ngaji minimal ngaji dahar lah, dengan ngaji hati gitu. Ya, jadi simpel Pak, kembali kepada sunnah itu semuanya simpel, asli nagenahnya. Kalau pertanyaan kumaya untuk kajian bulanan ala orang Saripulo kumanya, ya gitu ulah teu moal dahareun, ulah teu salat berjamaah, ulah teu maca ayat. Kudu minimal sapertemuan sahayat, 2 ayat, sahadis, 2 hadis. Jadi aya nyang karup dina qalbu, aya nyelekit kana ati kabawa balik bekal ka akhirat. Itulah Kang Haji. Sok aya di. Ya, mangga. Pilih aya di nu dibongkar. Ibu, oh mangga siap. Mangga langsung, Bu. Assalamualaikum. Untuk menjaga keistiqomahan dan sekarang banyak yang malu. Oke. Siap. Biasanya bapak-bapak menjaga istiqomah. Ikatan suami takut istri kalau di rumah. Oke, suami kebrokan hanya pasti. Bagaimana tips and trik istiqomah Ustadz? Ingat Allah, ingat mati. Anggap setiap kali sholat, setiap kali beramal itu ibadah terakhir kita. Lima culang cileun, ulah tulul amal. Siapa yang menjamin asar sebentar lagi kita masih hidup? Ta istiqomah mah ingat naon? Wastaqim kama umirta. Istiqomah dina parentah teh kenal maot mah bohongan. Maka kalau ibu bertanya, saat tip and trick terlebih dalam keadaan pandemi biar istiqomah kumaha? Nya tepat waktu. Mun bentukna salat. Terus sing gampang leungeun naon tentang tukadahar rezeki teh mending daripada numpuk bararau bararasi bagi-bagi beda isuk ge datang deui nu anyar aslina apa Nabi mah tuh waduh geunaheun mere ajaran teh ngan sok mun Allah nita setan sok nyare dibere waswas sieun miskin sok ibu dipendak ke daerah Pamengpeuk cenah aya naon itu kejadian sok baju-baju nu layak pake jadi buka lemari alus kabeh pate kaonangan mah garoreng kabeh eta bogodana burek istiqomah tak kabeh mah geus mulai aya kertek ieu ke naik mobil tiba-tiba kareret anu kecicing si jalan ka Cirina apa
sanajan 20 meter dan noel kasih mundur deh nonton dibere bener itu salah nah, mun teu dilakukan harita ka bawah sare kumaha mun eta teh urang sok minta rezeki ka Allah tapi dibere ladang amanah diangkat ibu hoyong ka surga sing istiqomah innal ladzina qalu rabbunallah summa istaqamu syaratna eta kadituna wa'suhum bil jannah sok ibu-ibu ya anu nanya ibu-ibu ibu hoyong ka surga aslina daek iditna ya nakane ibu diberi tip and trick biar masuk surga ibu sing istiqomah di nasabarnya ibu yang masuk ke surga jaminannya jelas di nabi ya kita salaki kawin deui tuh kan yang molotor kita nu jalan lain macet lain masa marang ge geus eta ngeunangeun mah sanggup teu hayang ka surga subuh tunduk duhur ngeluh, asar hoream, maghrib tiris, isya hareuda, tahajud pakunjung jeung selimut, zakat asa dibangsa, poligami asa dijolimi, hayang ka surga naon boga orang jero. Boga kawauhan. Nya sing pacangan. Nya KTP wae geus hese guys. Keren sih ibu bertanya, istiqomah mah konsisten. Ihdinas siratal mustaqim dipenta 17 kali sapoe tak dinu wajib. Ya Allah, tunduk ke jalan lempeng, hayang lempeng-lempeng teh saya juga pasekon. Belok deui. Nah, ini kan perluna mustaqim kumaha umur istiqomah. Tapi nanti Bu, ingat Allah, ingat mati selesai. Lupakan kebaikan kita terhadap orang lain, lupakan kejelekan orang lain kepada kita, ingat-ingat kejelekan kita kepada orang lain, lupakan kebaikan orang lain kepada kita. Jadi bersih hati teh, da aya bonus melalui di surga teh. Tah anu bersih hatena ningali wajah Allah illa man ata Allah illa bi qalbin salim. Hiji deui. Tah, di jurus Bapak. Samuan apa? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah orang sadayana biasa tepang sareng Ustaz Epi anu masih muda aya datang. Oge aduh subhanallah dina wawasan sakitu. Bakna ngopor madin Pak, soalnya habis. Kan awet KTP. Ada sakit wawasan sakitu jerona alhamdulillah. Siap. Bisa si Bapak teh we karoskeun Siap. dina Al-Qur'an kan Al-Qur'an sebagai dari kitab la roiba fihi hudan lil muttaqin. Siap. Kemudian ayat sanes dina Al-Baqarah 208 aya perintah Allah teh ya ayyuhalladzina amanu udkhulu fis-silmi kafah. Eta pirosan anu dirasakeun apa dieu teh kumaha gitu nya apa dieu lah. Beungeun ka mana gitu apa dieu. Atur urusan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Kapah di dinya mah kanggo ukuran kokodokan ananya fattaqullaha mastata'tum. Ma la yutraku kulluhu la yutraku kulluhu. Mun teu bisa kabeh saware. Urang lain negara Islam walaupun mayoritas Islam. Teu bisa aya nu jinah dirajam. Nu dosa mah lain urang. Nah, berarti can bisa kapah. Geus kan tidak ada hasanah dan wahana. Karek wacana, maka pengertian kapah di dinya mah mas tetok tuh, mampu sholat bari rangtungnya bari diu. Naon urang mampu, eta pigawe kapahna di dinya. Karek bisa ngaji, tuluy ngaji. Karek bisa sholat, tuluy sholat. La raiba moal ka mana laut. Paham? Ya, jadi tapi nu lainna kudu diikhtiaran, maka tingkatkan iman dan takwa. Itu panginten sementawis mah. Karena bisa jadi ada tafsir yang lain. Ngamun rek diglobalkeun ieu capek nerangkeun ayat ieu. Ya ayyuhalladzina amanu dzkuru fis-silmi kafah. Kena rada kudu kana segala rupa itu. Maka Nabi memberikan toleransi mun teu bisa kabeh saware. Terus bab la raiba. Kalau ragu jangan. Dak mayuri buka ila ma la yuri buka. Urang kan yakin Quran teh bener. Besok tuluy kana Quran. Berarti teu yakin kana hukum lain. Tapi mau setengah-setengah, Allah tersinggung. Tiga bab amal, kan disebut musyrik teh sejajar. Ya ka Allah sakitu, ka jelema sakit, maka anu disebut riya non, ria anas, ingin dilihat manusia.
Wa qadimna ila ma amilu amanah mah gede min amalin faja'anahu haba'an mansura. Tapi nasib amanah apa? Kusabab ditiup angin seperti kebun katiup angin lalu batu ternyata apa mun pare mah kuno eta apa? Aya karena oleh di samping karena Allah. Contoh OTW Saripulo rek ngaji teu bisa nuduh ria, bisa jadi keur ngajak mulai. Tapi aya kebiasaan jadi awak mun ibadah teu update heula. Nepikeun ka tahajud ge live Instagram. Allah. Nah, itu kan sangat pribadi gitu. Maka ukuran udkhulu fi silmi kafah memang amr dirinya, kafah dirinya menuntut la yukallifullahu nafsa. Terjadi beban lamun urang can mampu, tapi harus dibangun, dibingkai kemungkinan. Makanya masuk ke legislatif untuk bagaimana hukum Islam terakomodir satu walaupun ya rame lah ya, bukan negara Islam dengan mayoritas Islam. Memang kena aya kajian khusus Pak tentang tafsir eta mah tidak cukup 1 jam. Prima, mau dibereskeun, kami dionang di. Kasih situ meuli kopea sakitu WA. Aya tomat, aya peuteuy, tamat euy. Kasih ke pondok, kasih ke panjang, pa ambrokna di situ lain mung pondok teh yang panjang apal ambrokna kan sakitu. Kalau ada sumur di ladang boleh kita menumpang mandi, kalau ada umur panjang bolehlah saya diundang ke Saripulo lagi. Mudah-mudahan semua dengan kajian sederhana ini menjadi jalan hidayah, jalan hijrah yang kemudian melahirkan sikap istiqomah yang kemudian road to jannah, itu ukur pangih di dunia. Kisah penutup Abi tawaf di Mekah. Kenapa sudah kupluk? Kan mau pakai kupluk, koplok. Jamaah apakah itu karena kupluk? Khas sana Ustaz Epi, mana jika dokter kelamin, dokter kandungan, apa karena banget pasien mah panggil di Borma. Dokter saya melahirkan karena sudah 5 kali sama dokter kayak Bu pasien ribuan 3 dokter Elmi gitulah. Cik kena ibu teh nu di mana? Saya inget-inget mah loba cenah melahirkan babi. Cik singsakeun ohnya Bu Mimin. Kan diharita sangat ganti itu ieu. Utopi da apakah orang teh orang goblok. Lain eta nya bahagiana ditanya ke orang sapan tah orang handap. Kan mun dia jalan Monteng sok sapan ngalibat. Nyata panggil di Kertawat. Saya Epi, mana mah sapan? Saya kawat teh belum suuk. Wah gini teh. Bahagia eta panggil di negara Batur jeung sadaerah. Kabayang teu Saripulo, ka Samarang panggil di surga dina hasil kajian ieu. Tapi tuntutanna amalan sarua tuh. Maka mulai ngaji, sholat, sedekah. Itu saja. Subhanallahumma rabbana bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, jazakallah khairan. Kacang teh, kacang. Ayang. Yuk. Bisa pada iseng Yuk.